Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahid fi dzatihi wa sifatihi alladzi arsala sayyidana Muhammadan lil khalqi bit tauhid bi bahi ayatihi. Wassalatu wassalamu ala rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadatan wa ala alihi wa ashabihi fi husni wa ziyadah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العظيم. وقال بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, numulia nu dipihormat kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, tokoh masyarakat, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, nusani hadir, hapunten dari sebatan hiji-hijina sadayana. Mudah-mudahan tegirangan rasa hormat serang ta'zim pribados utamina tipayun urang doakeun, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih-tambih panjang yuswana Allah Subhanahu wa taala, tambih keberkahan serta kemuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Akhinal kiram, pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, aparatur pemerintah, nusami hadir nu dipihormat, terhilap segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad dan seluruh lapisan masyarakat Pasir Muncang Tengah nu sadayana telah berusaha berjibaku untuk melaksanakan acara peringatan Maulid Nabi di malam ini, terutama Lanjek Simkuring, Kang Haji Jajang anu pika pungkur tos tilu sasi kapengker ngahubungi pribados hoyong disumpingan ka dieu, silaturahmi ka dieu. Insyaallah CPK Haji, mudah-mudahan sing panjang yuswa aya izin ti Allah Subhanahu wa taala tiasa silaturahmi ka Pasir Tengah, Pasir Muncang Tengah. Punten di Muncang teh ka bawah, wah sedapnya ulah gitu pakai muncang mah. Doakeun kurang sadayana mudah-mudahan ieu Kang Haji Jajang sakeluarga sing dipanjangkeun umurna, disehatkan jasmani serang rohanina, turnaun dimaksud kumantena sing aya di Allah Subhanahu wa taala, amin.
bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, didoakeun Gusti kuring mudah-mudahan utos arakat ibadah haji sing janten haji mabrur dan makbul, ditampi amal ibadah haji ku Allah Subhanahu wa taala. Decan arakat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Insyaallah nu amin panggenceungna pangheulana berangkatna. Nah, ciri eta mah amin kapaksa. Hoyong ibu naik haji pindah ka hareup. Teu hayang naikkan haji baik. Hayang-hayang aya daftar henteu. Ieu kos di Lemah Muryang berangkat ka puskesmas diuk na bangku aya daftar henteu dipanggil moal ku dokter. Ada can daftar berenang, can boga duitna kumaha, ulah waka daftar ka yayasan, ulah waka daftar ka KBIH, daftar heula ka Gusti Allah. Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah jalmi tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqamah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Osok harudang tipeting tara. Alhamdulillah suka carai. Kalau dua pakai wungkul. Dia kanyahoan penyakit nawer diih teu ngisang-ngisang aja. Tapi insyaallah sim kuring yakin orang pasir moncang tengah mah rajin hudang tipeting ngalaksanakeun salat sunah tahajud. Amin. Para pemuda-pemudi santriin ulah santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Dipayun mangga orang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah dengan ucapan alhamdulillah. Urang sadayana masih dipaparin panjang umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah kesempatan waktu Gusti Allah keur milari karidwan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngarimna urang sadayana dina wengi ieu sing ngajantenkeun wasilah serang sababiah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ke urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, tekakantun ka para kulawargina, para sahabatna sareng urang janten umatna sing kenging syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia paling dicintai Allah, manusia paling dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut sebagai Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga umat-umat terdahulu sebelum Nabi lahir ke alam dunia tos ngaoskeun sholawat. Nabi Adam kerek nikah jeung Siti Hawa, harita Siti Hawa ditaros ku Nabi Adam, neng cenah mas kawinna hoyong naon? Cek Siti Hawa pamacakeun sholawat we ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini membuktikan bahwa Nabi kita manusia paling dimuliakan Allah. Wujud manusianya belum lahir ke alam dunia, tapi umat-umat terdahulu sudah bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha balik cenah neng maca sholawatna, kedah seueur-seueur cenah 1000 balik we sakali napas. Ngahulang Nabi Adam harita keneh kuat moal cenah aing ieu. Padahal Nabi Adam dina kitab Fawaidul Mu'in dijelaskeun jangkung lagi 63 hasta. Mun rek rajin ngameteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. 30 meter teta sisi jalan tiang listrik 10 meter, berarti Nabi Adam teh jangkungna 3 lipateun tiang listrik. Lebar dada nage 12 meter, umur nage 835 tahun. Kabayang cek ibu etana segede naon teh nyaho eta mah. Teu aya na kitab teh dijelaskeun, hayang nyaho ka jero-jerona tuh dah. Ketika dibacakan sholawat oleh Nabi Adam baru sampai 300 balik Nabi Adam tegiatin, akhirnya 700 diketeng ku Nabi Adam dibayar tapi sampai kalunas. Makanya Nabi kayana mas kawin menang ngahutang. Jadi ibu ala kadar mas kawin kudu dihutang emang segede kumaha sih mas kawin. Bicara mahar, bicara mas kawin di kita memang kecil. Bahkan di Bogor mah ayeuna kerpen mas kawin teh seperangkat alat sholat. Pas beres akad dibukakeun aya sajadah mau kena tasbih aya Al-Qur'an hiji deui eueuh musholahna tinggalin. Pas seperangkat kudu mah jeung musholahna eta.
Itu yang tren sekarang di sana. Tapi kecil ketika bicara mahar atau mas kawin di Arab ini sangat besar, karena biaya hidup anak dari sejak lahir sampai masuk ke jenjang pernikahan itu dihitung, Pak. Ibu hamil merosot kalahirkeun anak nate awewe, pas lahir teh disesar, dioperasi di rumah sakit, habis biaya 20 juta, tulis na kwitansi 20 juta, teuneun didokumentasikeun. Anak masuk madrasah, masuk SD sampai perguruan tinggi, hasil hitungan ibu jeung bapak habis biaya 1 miliar, tulis 1 miliar. Ketika ada yang datang ngalamar anak ibu anak bapak, ternyata habis biaya 2 miliar, berarti eta budak ora kudu nyiapkeun maharna pas kawinna 2 miliar. Kabayang ya umur 20 tahun 2 miliar kumaha, lamun umur 50 tahun karak menang jodoh berarti kudu 5 miliar. Kesimpulan anak awewe di Arab mah beuki kolot beuki mahal, beda jeung di urang mah beuki kolot beuki peot leuwih murah. Aya awe murah ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi kita manusia paling dimuliakan Allah, tidak pernah ada bandingannya. Dan seluruh anbiya mursalin pun sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah. Bahkan Nabi Adam saat diciptakan ku Allah langsung ditempatkan di alam surga oleh Allah. Ay urang mapan kerap ngadamu di para guru urang sadayana yang menjelaskan dari Al-Quran dan hadis Nabi bahwa surga itu seperti ini, gambarannya seperti itu dijelaskan. Nabi Adam atos diciptakan ku Allah langsung ditempatkan di alam surga. Satos nikah jeung Siti Hawa, hanya ada satu yang tidak boleh dideketin oleh Nabi Adam, wala taqrabah hadhihi syajarah Allah. Adam Hawa anjeun teu meunang ngadeukeutan eta hiji tangkal, fatakuna minal zalimin, maka kamu akan termasuk orang-orang yang zalim. Ternyata di surga sedacam Nabi Adam jeung Siti Hawa ditempatkan di alam surga, Ijazil yang terkenal di Al-Quran dengan nama iblis itu sudah terlebih dahulu diam di alam surga. Dan Ijazil ini adalah makhluk Allah yang sangat setia kepada Allah. Bahkan satu riwayat mengatakan ketika sholatnya Ijazil ini ruku sujudnya sampai 45 tahun. Nabi Adam kemudian ditempatkan di dalam surga karena Allah perintahkan kepada Ijazil dan seluruh malaikat supaya sujud kepada Nabi Adam. Fasajadu, malaikat sadana sujud illa iblis, kecuali iblis tidak sujud. Ditaros iblis ku Gusti Allah. Urang iblis pakai sujud ke Nabi Adam. Cek iblis, Gusti, ana khairun minhu, saya lebih mulia, lebih baik dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Piraku seuneut kudu sujud kana tanah. Bakawara we iblis sombongnya, akhirnya mah diusir ku Allah di surga. Fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar dia di surga, kutuk dia ku aing jeung Allah. Dasar iblis Bangkawara dikutuk Allah, diusir di surga, dan buru-buru minta maaf ka Gusti Allah. Akhirnya eta iblis kalkah boga pamenta, cek iblis mangga Gusti abdi usir di surga, silakan saya keluarkan dari surga, silakan saya laknat. Hanya sebelum saya keluar dari surga, sebelum meninggalkan surga, saya punya permohonan terlebih dahulu. Hayang naon dia cek Allah, wayahna cenah Gusti, tangguhkeun umur abdi, nyawa abdi ulah dicabut, ulah dimautkeun sehingga datang poe kiamat. Tujuan iblis reka hasud makhluk Allah nu ngaran jami nu iman ka Gusti Allah supaya sadayana lebat kana neraka. Nabi Adam harita akhirna mah cicing di surga jeung Siti Hawa, iblis sudah di luar surga. Hanya karena iblis cerdas, cerdik, pintar bisa masuk lagi ke surga dengan bantuan security surga. Ternyata satpam teh di baheulana geus aya apa sejarahna. Jadi security surga itu manuk merak jeung orai naga. Dihasut ku iblis, nepikeun ka iblis diheungheum ku sungut orai naga. Cek orai naga sok iblis asup kana sungut aing. Iblis asup langsung miclik eta orai asup ke jero surga, dituturkeun ku orai naga, dituturkeun ku manuk perak. Datang ke jero, iblis tahu bahwa ada berita di surga aya hiji tangkal nu teu meunang didegetan ku Nabi Adam. Naik ku iblis kareta tangkal, datang ke luhur. Nabi Adam dan Siti Hawa liwat ningali luhur tangkal aya makhluk. Cek Nabi Adam, eta luhur tangkal aya makhluk saha eta? Nah, iblis mulai mengeluarkan siasatnya. Cek iblis, di dieu aing ngahasut Adam.
ana Jibril cek Iblis, saya Jibril. Ditinggali ku Nabi Adam, pira aku cenah Jibril goreng patut gitu. Bener anjeun Jibril, aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin, demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasihat anjeun di dia Adam. Cek Nabi Adam ning anjeun bisa cicing na eta tangkal kaula mah teu meunang ngadeukeutan acan. Cek Iblis tadi dia kudu pinter teh. Nu mata kaula bisi cicing na ieu tangkal sebab kaula mah malaikat, anjeun mah jalma moal bisa. Ngan lamun anjeun hayang salilana cicing di surga, moal dikaluarkeun di surga, ya dam ieu teh buah khuldi cek Iblis. Nunjuk ka eta buah nyebutna buah khuldi, buah kekekalan. Singkat cerita akhirnya Nabi Adam jeung Siti Hawa nepi ka ngadahar saurang hiji. Nabi Adam makan satu lebah ti koro pecah, peletak we jadi dapur cabak panebeung urangan mah dosa etik di dieu. Siti Hawa ngadahar hiji, ai awe meureun leuleus kulitna lebah ti koro maliwat kan lebah dada beulah jadi tilu, nu dua cicingna dada, nu hiji lompat kana nyempil ting belah mana can kapangi nepi ka ayeuna. Eta mah bagian mabeurang di daba bekitan. Batak di Bogor mah lamun nyunatan budak detik awewe bahasana nyokel sarua jeung di dieu. Sarua di dieu heula buat tetenya. Bebe jawe ka mabeurang mah nyokelna tong gede teuing, nu penting cumpon syarat. Karena budak leutik awewe lamun dihitana sakedik, calit, saeutik, eta budak tereh lintuh, awakna bongsor tereh gede, sehat. Nu kaduana dina wajahna akan lebih bercahaya. Nu katilu lamun boga salaki sok leuwih nikmat kalau jadi salakina. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupa-rupa pamajikan aing baheula gede teuing nyokelna cenah. Dari situ makanya aya syariat khitan. Ai nyunatan budak leutik lalaki mah da memang syariatna ku Allah diturunkeun ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bahkan di kitab Nabi Ibrahim disebut lagi ibnu samanina sanatan, budak umur 80 tahun. Kalau ulama nyebatkeun Nabi Ibrahim aku sorangan dihitanakeun can aya bengkong boro-boro dokter spesialisitan cara ieu ditekenkeun kana batu digeprek make kampak. Aya nama kabelah dia nama aya bengkong, horeng bengkong teh singkatan sebab pagawean bengkong teh ngajebeng harapan ngongkong. Sok geuning budak merek dihitannya isuk-isuk bengkong datang, marek kalahuna itu cenah tu akina kana balik ti musholah. Hagra lahun cenah ge geus beurang ye. Pas dilahun incuna meureun abah poho balik ti musholah kokolor nyampai na kastop teu dipake. Make samping we wungkul. Pas ngalahun incu bengkong ngalurkeun peso cek bengkong tutupan banget budak cenaki bisa ngebuin peso bengkong budak sieun lupat manten hai ngangkat samping salah ngangkat lain samping budak udah diangkat kalau ke samping manehna hai budak ti handap ka luhur katutup rapih nu si abah nongtot hai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestolna tekenkeun beureun saeutik diantelkeun karasa bereutis ngerenjed dulah sia no aing mah geus disunatan. Tapi kata jadi ngalahun incuna ya mah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala mulia Nabi Adam sudah dimuliakan Allah, seluruh anbiya mursalin sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah subhanahu wa ta'ala, hanya tidak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada dalam sejarah nabinya sudah meninggal umatnya masih ada, tapi Nabi Muhammad Nabi kita sudah tidak ada di alam dunia, tapi umatnya sampai hari ini sudah berapa abad tidak pernah habis, bahkan ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat umat Nabi Muhammad tidak akan habis, akan semakin banyak walaupun kualitas imannya semakin hari semakin rendah, semakin hari semakin menipis. Makanya Nabi sampaikan yang dikhawatirkan oleh Rasulullah akan terjadi kepada umat itu, saya di zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh. Islam hanya akan ada tinggal namanya saja kata Nabi nanti. Tinggal kita prediksi sekarang bagaimana keadaan umat Islam di alam dunia. Apakah mereka makin kuat imannya atau makin tipis keimanannya kepada Allah? Bukti nyata ayeuna banyak umat Islam yang sudah tidak menjalankan syariat Islam. Contoh kecil, maaf, memberikan nama kepada anak saja sudah tidak pakai syariat Islam sekarang. Sabodo-bodona sepuh urang karuhun urang kapungkur rek ngawaris ngaran ka anak teh sok tatanya heula ka ajengan ka mama ka kiai sok longkap heula mama cenah bade ngawaris nami kena saha nami putra abdi. Otomatis kalau ulama yang berikan nama pasti akan diberikan nama yang islami. Sok cenah angowe nami nabi saha namina Ibrahim gara nabi nu ieu saha Ismail
dan budak ini mapan sabagus-bagus ngaranti kalau teh digararati anak mah keletik Ibrahim geus gede ditanya sangaran euy Bram keletik Ismail geus gede jadi Meka. Ya Allah ya Karim subhanallah, nama Anbiya Mursalin pakai itu nama yang baik, Asmaul Husna 99 nama yang baik, silakan wariskan salah satunya kepada nama anak-anak kita insya Allah. Resep ngaran para malaikat abdi mah boga anak teh opat mangga kahiji Jibril, kadua Mikail, katilu Israfil, kaopat Israil. Budak geus gede kabeh berangkat gawe ka Jakarta. Teu lila ilungna geuning-geuning ripuh, telepon anakna baralik maneh cenah ilung maneh geuning ripuh. Hidup panggeulana balik Israil. Cek bapana ngomong ka pamajikanana, "Mi, Israil geus datang, aing can hayang pae." Cenah. Rasana malaikat Israil merbuku anakna nu datang. Ya Allah ya Karim subhanallah, itu orang melaksanakan syariat Islam dari yang kecil nama saja dulu, sekarang sudah banyak yang tidak islami. Betul bikin keakinah yang wow kangaran icu saminggu ngapalkeun teu apal-apal. Ya ibu-ibu ngomong ka salakina, "Pak, anak urang teh geus saminggu jeung geus leuwih can dingaranan." Geus nanya can cenah ka kiai, "Atuh mi ala kadar ngaran kudu nanya ka kiai bapak ge bisa." Lahirna poe naon nih? Poe Rebo jam baraha? Bada asar, cuplak puseurna Jumaah. Geus mi ngaranan Sarboah. Bukan seperti itu. Kenapa nama harus baik? Karena nama adalah doa. Satu hari ada yang manggil nama kita 10 orang, berarti sudah 10 doa untuk kita. Belum lagi nanti di alam mahsyar kita akan dikumpulkan oleh Allah, dipanggil ku Allah hiji-hiji dengan nama anu ngawakob ke di alam dunia. Eta cenah para wali boga ngaran lakob kumaha? Kalau para wali itu sesuai dengan sejarah. Seperti siapa? Sunan Gunung Jati. Nami aslinya Raden Syarif Hidayatullah. Laras? Raden Syarif Hidayatullah eta turunanana ti Prabu Siliwangi. Jadi Prabu Siliwangi gaduh putra Kian Santang, Rara Santang jeung Walang Sungsang. Ieu nu dua putra Prabu Siliwangi tilu poe tilu peuting ngimpi penak jeung Rasulullah. Ya beja ka bapana, "Bah cenah kula hayang belajar Islam, jeung ngimpi wae penak jeung Nabi Muhammad." Cek Prabu Siliwangi, ulah dia lamun dia belajar Islam, dia asup Islam, jawab bakal Islam kabeh. Karena hidayah sudah kuat dalam hatinya. Akhirnya Kian Santang jeung Rara Santang mabur ti Pajajaran berangkat ke Cirebon masantren. Bisa di Syekh Zatul Kahfi. Selesai masantren di Syekh Zatul Kahfi, kita berangkat melaksanakan ibadah haji ke Mekah. Datang ke Mekah beres ibadah haji, kita masantren di guruna Syekh Zatul Kahfi namina Syekh Bayanillah. Selesai masantren di Syekh Bayanillah, Raden Kian Santang piwarang uih ka Jawa. Mana geura balik cenah ka ditu geura syiarkeun Islam di ditu. Nah, akhirnya dibere ngaran Islami di ditu diganti ngaranna lain Raden Kian Santang, tapi namanya Raden Rahmatullah. Cicing we di Garut di Pak Tabak Suci di Garutnya sok di jarahan gering kurang tiap bulan mulun. Nah kabelah dia Rara Santang mah teu uih ka Indonesia, teu uih ka Jawa. Cicing di Mekah dacan beres masantrenna. Kebetulan Sultan Syarif Raja Mesir permaisurinya Syarifah Mudaim meninggal dunia. Sudah beberapa tahun Sultan Syarif hayang gaduh pamajikan deui. Akhirnya bebeja ka tentarana, "Coba kalian cari perempuan yang mirip dengan Syarifah Mudaim." Pernah weh jeung Rara Santang keur tawaf di Mekah, keur tawaf sunnah ditingali ku pasukan Raden Syarif. Sultan Syarif ieu awewe mirip jeung Syarifah Mudaim. Langsung diudag ka guruna ka Syekh Bayanillah, kemudian dilamar, alhamdulillah diizinna nepi ka ditikah. Jadi weh geuningan pamajikan Sultan Syarif. Nah boga anak dua di Sultan Syarif, Rara Santang sa Syarif Hidayatullah sareng Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah matos gede terus belajar ilmu di Mesir, di Mekah, di Madinah, di mana-mana. Kita uih ka Jawa nuturkeun mamang. Prabu Kian Santang, Raden Rahmatullah. Cek Sultan Syarif, maneh mah balik ka ditu ka Jawa, bantuan mamang maneh dakwah Islam di ditu. Uih teh ka mana? Ka Cirebon. Di Cirebon musraqobahna musyahadahna ka Allah. Raden Syarif Hidayatullah di Gunung Jati, mata menang gelar Sunan Gunung Jati. Raden Syarif Nurullah mah menang ka Jawa ku bapakna ku Sultan Syarif. Geus maneh mah cicing di dieu besi bapak daya umur ke maneh anu neruskeun tahta kerajaan di dieu. Jadi raja umur 18 tahun bapakna ngantunkeun
akhirnya Syarif Nurullah diangkat jadi raja di Mesir dan umurnya sampai ke 20 tahun ngantunkan alam dunia. Nah tidinya aya deui wali di Wali Songo anu disebut Sunan Kalijaga, nama-nama Raden Said, Raden Syahid dan keur muraqabah ka Allah di sisi wahangan disebut teh Sunan Kalijaga. Eta teh muridna Sunan Bonang diijazahkan satu doa oleh Sunan Bonang. Cek Sunan Bonang ieu baca ieu doa, Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Terus diulang-ulang. Eta ieu Sunan Bonang ditangcepkeun sisi wahangan. Cek Sunan Bonang maneh ulah waka ka mana-mana teu beunang geser saja kalau geus sanungtung kaula can datang deui ka tempat ieu. Menguji kejujuran dan kesetiaan seorang murid. Calik Raden Said didinya nepi kalumputan awakna. Bayangkan manusia duduk di pinggir kali nepi kalumputan kira-kira sabaraha tahun. Mata Sunan Bonang uih di kadinya pas dialaan luputna Raden Said anu sakitu masih muda tadina geus mulai keriput, jamotna geus nepi kana bujal, kemudian rambutnya sudah banyak yang memutih, artinya duduknya di situ berapa tahun Allahu a'lam. Maka menang gelar Sunan Kalijaga. Di Bogor, di Banten loba nunurutan ayeuna nganti balik Sunan Jaga Kali. Ieu nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu samuseup aya ada hobi hesenya. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kata Nabi Islam tinggal nama. Mari kita laksanakan syariat Islam, terutama nu paling wajib pisan yaitu salat 5 waktu insya Allah. Yang kedua kata Nabi wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh. Akan datang satu masa kepada umatku di mana Al-Qur'an hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Kalau yang dulu-dulu waktu kita masih kecil sok tingali tiap payunan bumi karuhan di madrasah, majlis taklim, masjid, selalu setiap maghrib, ba'da asar, pagi pun banyak anak-anak yang belajar ilmu agama. Tapi ayeuna di tangan manusia, di tangan umat, apa yang dipegang setiap waktu? Betul. Sudah banyak yang lupa dengan Al-Quran. Sedangkan kata Nabi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran, karena Al-Quran bakal nyafaatan kurang ke yaumil kiamat. Depan di urang mah punten mangersa ramai maraca Quran teh bulan puasa. Datang Ramadan pinuh kudu baca Quran, masjidnya terus meninggal guru leres itu. Beres lebaran kos gaangkat tincak deui. Aya deui we nu baca Quran. Tapi ketika bicara di Arab, di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, bukan hanya bulan Ramadan, di luar Ramadan pun bergemuruh orang membaca Al-Quran. Bahkan namina sholat sunah taraweh di Mekah mah sampai ke 4 jam. Jadi jam salapan teh di ditu mah kerak beres sholat isya, lanjutkan sholat sunah tarawih setengah hiji kerak bubar. Sok hayang nyahonya di masjid urang kali-kali tarawih sampai setengah hiji. Imam beres imaman nyelekat tukang makmum tinggal karpet unggul kira-kira. Tong nyalahkeun ka imam da urang nu jadi makmum da can sabar, betul. Makanya Nabi sampaikan as-sabru awwalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah. Segala sesuatu kalau didasari dengan sabar, insya Allah kesuksesan dan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya ngaji lamun teu sabar nya geus peuting model kieu biasa ngagoler hareupeun TV, kadang-kadang waci kieu teh ngobrolnya dipake ngaji. Lamun teu sabar pan bujur teh geus ararateu. Para nas teu pugu usad isad usar geser ke teh neangan sendal pura-pura kaca ikonolos balik panggeulana. Sok aya nu kitu aya. Nah, ibu-ibu seueur nu kitu tah ke datang ka imah teh pantau imah can dibuka tiung leupasan ti heula. Hareudang. Belawar alung-alungkeun kana kastok. Nya beres bukan tiung aya RT namu. Assalamualaikum ngintip da jendela. Ih aya Pak RT. Jebak sirat teu make tiung era rek nyamperkeun RT. Joko tiung tidak kastok meuli pede teu dicileuk heula. Nya tiung lesang murah buka copot sempak salakina. Pengplekeun nasirah. Bukan pantu RT bari tunggul susurian eta RT. Ibu-ibu RT datang-datang ujuk susurian wae kunaon sih? Tinggalin kaca pas nyiluk kana kaca innalillahi. Mencipata teh keluar deui. Naudzubillah imin. Pertanyaannya kenapa di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi sampai setengah 1 tarawih, bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, ruku i'tidal baca doa khatmil Qurannya setengah jam.
jam hiji kerak bubar setengah 2 nepi ka hotel, jam 2 sare, jam 3 geus harudang deui rek berjamaah salat subuh.